Kepolisian Resor Sukabumi Kota Subdenpom jeung BNK Sukabumi nyurang razia cipta kondisi di sawatara tempat hiburan. Dina eta razia teh polisi nyita mangpuluh-puluh botol miras impor sarta ngamankeun warga duaan anu positif ngonsumsi narkoba anu dierong sabu. Operasi Cipta Kondisi Mapag Poe Natal tur peuting bagantina taun, petugas gabungan Polri, TNI turta BNK Sukabumi ngarazia sajumlahing tempat hiburan di Jalan Ahmad Yani, turta Oto Iskandar Dinata Kota Sukabumi. Dineta razia teh petugas langsung mariksa warga nu ngagagekan eta tempat keur nyinglar sumebarna narkoba turta miras. Petugas ge nyorang tes urin ka okneum anu diirong ngonsumsi narkotika. Dineta razia teh polisi nyita mangpuluh-puluh botol miras impor mang pirang merek sarta miras oplosan. Oknum warga duaan kapaksa diamankan Satuan Reserse Narkoba Polres Sukabumi Kota lantaran positif narkoba anu dierong mangrupa sabu. Kapolres Sukabumi Kota KBP Wisnu Prabowo netelakeun dina raraga Poe Natal jeung peuting bagantina taun reng-renganana babarengan jeung Subdenpom turta BNK Sukabumi ngamankeun oknum duaan anu dierong ngonsumsi psikotropika anu mangrupa hasil tes urin di lokasi. Lian dikitu mangpuluh-puluh botol miras dina mangpirang merek oge disita ku petugas. Dalam rangka menyambut hari Natal dan tahun baru, di mana kami menggelar operasi cipta kondisi di dua tempat hiburan, di mana di dua tempat hiburan tersebut kami menemukan dan mengamankan sejumlah minuman keras dari berbagai macam merek dan juga dua orang yang terindikasi menggunakan psikotropika. Rarancangna, eta operasi cipta kondisi teh bakal dikokolakeun kalawan mayeng kerenang tayungan rasa aman turta tumaninah warga di wilayah hukum Polres Sukabumi Kota, Mapag Poe Natal jeung peuting bagantina taun. Budi Setiawan, Bandung TV.